Di Pangalengan urang dilahirkeun, di Pangalengan urang digedekeun, di Pangalengan urang dijajakeun, di Pangalengan urang dihirupkeun, di Pangalengan Sagala rupa kuring di Pangalengan, da kuring mah asli orang Pangalengan. Di dieu lembur kuring Pangalengan, nu katelah loba wisatana jeung oleh-olehna, kaolahanana, rumah rupa-rupa jeung nu pastina sagala aya. Sagala rupa nu matak jadi bangga, nu matak jadi bagja. di Pangalengan urang dilahirkeun, di Pangalengan urang digedekeun, di Pangalengan urang dijajakeun, di Pangalengan urang dihirupkeun, di Pangalengan Sagala rupa kuring di Pangalengan, da kuring mah asli orang Pangalengan. Nyaman wisata di Pangalengan maloba, situ Cilencak, Cibolang, Puncak, Kiri, Curug, Ceret, Curug, Dewa, jeung loba keneh curug nu lainna. Curug naon tah, curug naon? Curug naon cing? Curug naonnya, curug naon ya meni kepo. Di Pangalengan urang dilahirkeun, di Pangalengan urang digedekeun, di Pangalengan urang dijajakeun, di Pangalengan urang dihirupkeun, di Pangalengan Sagala rupa kuring di Pangalengan, da kuring mah asli orang Pangalengan. Ayeuna urang ngabahas oleh-olehna, di Pangalengan mah loba kaolahanana, ti mimiti permen, susu kerupuk, susu dodol, susu noga, susu jeka atup. Susu ibu. Hampura, urang Pangalengan meresep heureuy. Di Pangalengan urang dilahirkeun, di Pangalengan urang digedekeun, di Pangalengan urang dijajakeun, di Pangalengan urang dihirupkeun, di Pangalengan Sagala rupa kuring di Pangalengan, da kuring mah asli orang Pangalengan. Pangalengan panisan pangjugjugan balarean. Dan ayeuna urang bahas karakteristikna, di Pangalengan jalmana rarama somea, kasematunya aka daerah, geus kakoncara kawistara. Pangalengan kota satelit lain kota nu baheula. Ayeuna Pangalengan Di menjadi kota Pangalengan wisata. urang dilahirkeun, di Pangalengan urang digedekeun, di Pangalengan urang dijajakeun, di Pangalengan urang dihirupkeun, di Pangalengan Sagala rupa kuring di Pangalengan, da kuring mah asli orang Pangalengan. Di dieu lembur kuring Pangalengan, nu katelah loba wisatana jeung oleh-olehna, kaolahanana, rumah rupa-rupa jeung nu pastina sagala aya. Sagala rupa nu matak jadi bangga, nu matak jadi bagja. di Pangalengan urang dilahirkeun, di Pangalengan urang digedekeun, di Pangalengan urang dijajakeun, di Pangalengan urang dihirupkeun, di Pangalengan Sagala rupa kuring di Pangalengan, da kuring mah asli orang Pangalengan. wisata di Pangalengan maloba, situ Cilencak, Cibolang, Puncak, Kiri, Curug, Ceret, Curug, Dewa, jeung loba keneh curug nu lainna. Curug naon tah, curug naon? Curug naon cing? Curug naonnya, curug naon ya meni kepo. Di Pangalengan urang dilahirkeun, di Pangalengan urang digedekeun, di Pangalengan urang dijajakeun, di Pangalengan urang dihirupkeun, di Pangalengan Sagala rupa kuring di Pangalengan, da kuring mah asli orang Pangalengan. Ayeuna urang ngabahas oleh-olehna, di Pangalengan mah loba kaolahanana, ti mimiti permen, susu kerupuk, susu dodol, susu noga, susu jeka atup. Susu ibu. Hampura, urang Pangalengan meresep heureuy. Di Pangalengan